poe Jumat maca kahfi pok wari poho bener gak? Padahal kahfi eta teh penjaga urang zahir jeung batin. Akhir surat Al-Baqarah diambil di bawah arsy, disampaikan kepada Jibril dan diberikan kepada Rasul. Itu pun diantaranya adalah penjaga zahir dan batin dan dari berbagai penyakit. Vaksin tidak ada apa-apanya. Vaksin Cina, vaksin Amerika kalah dengan akhir surat Baqarah, kalah dengan surat Kahfi. Tapi orang ayeuna ibu jarang maca Kahfi sebab macana status bae. Komo parawan cineng ngarorat tiada hari tanpa selfie. Bungut deh di editan terus pakai gambar lopet ya ini enak biasa ini foto aja udah pakai gambar lopet kasaha kaki-kaki nemu gawe ade eta deui aki-aki bungkus kosoun aja disebut aki-aki pan pongpet gelarna nuluh rompong handap lepet WA karuan parawan malam geus WA teh kieu ya tah iya naon ya artina neng lamun WA teh kieu aya nu kieu teh tah aju deng-deng teh aju aya nu kieu ngelel teh ha eta kan pos nu setruk can diurut teh. Welcome back to SLK channel. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa balligh qasidana wa fil lana ma nadu ya wasi'al karami ya Rabbi bil balligh qasidana wa fil lana ma nadu ya wasi'al. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Shadaqallahul 'azim. Puji syukur kehadirat Allah yang telah menganugerahkan kepada kita nikmat dan karunia, terutama nikmat yang amat sangat besar, nikmat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kedua, salawat salam semoga selalu tercurah kepada manusia yang terbaik, baginda Nabi besar Muhammad, kepada para keluarganya, para habaib, para syarifah, para sahabat, para tabi'in, atba'ut tabi'in, dan semoga kita berada di jajaran umat beliau yang akan mendapatkan syafaat nanti di yaumil qiyamah. Amin atuh. Sudah aminah. Kos taraweh kayak gitu. Para habaib yang saya muliakan, Habibana Al-Habib Abu Bakar Al-Kaf, tak lupa kepada keluarga besar masjid yang disponsori propoli oleh Al-Mukarram Ustaz Haji Firdaus, segenap tokoh masyarakat, bil khusus Sahibul Bait Ustaz Haris, ibu-ibu sadayana, mudah-mudahan orang sehat, panjang umur, jeung bakal ibadah, dibere jembarigi loba duit jeung bakal ibadah, dibere anak-anak nu daraek ibadah, serta mudah-mudahan orang isuk pagetomun mautna husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu-ibu sadayana, baginda Nabi diutus oleh Allah sebagai penutup para nabi, sebagai pamungkas para rasul. Tidak akan ada lagi nabi dan rasul setelah Nabi besar Muhammad. Maka pentingnya kita memperingati Maulid, di antara hikmahnya untuk menguatkan akidah tentang nubuah, kenabian, kerasulan,
Di saat itu Rasul pernah menyampaikan akan datang nanti pembohong-pembohong yang mengaku nabi. Di zaman Rasul geus aya Musailamah al-Kadzab dan lain sebagainya ngaku nabi. Bisi isuk pageto datang ka jati nu ngaku nabi, ibu rek percaya teu moal? Nu bedas jawab na percaya teu moal? Nuturkeun teu moal? Lamun eta jelema boga kasaktian, nah dangdaunan ditiup jadi duit gambar Soekarno. Eta duit dibikin ka ibu 100 juta, tapi ibu tidak ngomong aing nabi, kira-kira duit dicokot teu moal? Ngaragu kan tah? Mulai jurik duit ya. Sakali deh ibu, lamun aya jelema sakti tambang ditiup jadi emas, jadi kalung 100 gram dibikin ke ibu, ya yang mana los pakai ku mana emas 100 gram duit 1 miliar, tapi mana kudu nekatkeun aing nabi, kira-kira ta duit yang emas dicokot ta moal? Alah bohong, ngomong moal ragu-ragu. Hei, Dajjal bakal muncul. Dajjal itu bisa merubah sesuatu sekehendak hati dan permintaan siapa yang mau. Kemarau panjang cak Dajjal, hei langit turun hujan, brag hujan turun. Hujan bae, hei langit eureun. Awa beas, hei pasir jadi beas. Awa duit dangdaunan jadi duit. Awa emas eta tambang jadi emas. Nu gering diusap cager, nu bengek diusap cager, anu buduk diusap lesang mulus. Tah, tapi eta Dajjal ngaku pangeran. Engke di akhir zaman, ieu mah ayeuna we heula. Kuari bae ge jelema can muncul Dajjal asli geus geser keyakinan, Bu. Ibu, Bu. Kuari loba jelema nu sieun ka virus teh sieun ka Gusti Allah. Masker dipake aya rok pendek. Aya mana jelemana? Di dia mah alhamdulillah awan make rok pendek eueuh. Lamun di dia aya nu make rok pendek bawa ka grogol edan eta jelema. Ibu-ibu, heuy. Masker dipake aya salat henteu, sieun ka virus teh sieun ka Gusti. Geser keyakinan lain ka Allah, sieun ka virus. Maka orang jelema nu iman ulah sieun. Sedahsyat apapun virus-virus itu makhluk Allah, tidak bisa berbuat apa-apa tanpa izin Gusti Allah, tanpa kehendak Gusti Allah. Ketika kita diserang yang katanya serem dia virus, yang katanya menakutkan dia virus, yang katanya menyeramkan dia virus, horeng hadirin virus nama teu serem. Aya nu perebut jeung RT gelut eureun gara-gara duit corona. Nini ngawe ka RT. Ayah karunya RT diudag-udag nini RT diudag-udag nini gara-gara temenang duit corona. Ke rumah sakit nu bengek corona, nu asma corona, nu mencret hei pan katempot aya acak-acakan kunaon di corona kun batur jadi beuteung wabe corona, anu DBD corona, anu tipes corona, anu engap dada corona, buku batur ditinggal kawin buka bogohna. Virus makhluk Allah, urang ge makhluk sakabehna boga ulah sieun kecuali ka Gusti. Awas sing hade ulah geser keyakinan, Bu. Aya teh memakai masker boleh-boleh saja lah. Naik motor boleh, naik mobil silahkan. Deka pasar pakai masker aman teu bau pasar. Ngan hal yang prinsip urusan ibadah jeung Allah, di situ ada ketentuan standarnya fikih, medis jangan ikut-ikutan karena ini ranah ibadah yang standarnya bukan medis tapi fikih. Paham? Ngerti? Pan salatnya rukun salat. Di antara rukun salat adalah Al-Fatihah. Ini ranah fikih, medis diam dulu. Ini ranah keyakinan, orang-orang yang ragu minggir dulu. Menghadap kepada Allah harus terpenuhi syarat dan rukunnya. Salat eta aya rukunna, rukun salat diantaranya Fatihah. Fatihah itu rukun qauli, rukun bangsa lisan, bangsa ucapan yang syaratnya mesti terdengar oleh telinga kita sendiri. Dan Fatihah itu
hurufna kudu jelas, tidak boleh samar. Alif jadi ain, hamzah jadi ain, ha jadi ha, do jadi dho. Maka kalau seandainya kita ketika sholat memakai penutup mulut, kemudian Fatihah itu tidak sempurna karena sebab penutup mulut, sebagai orang yang beriman yang ingin benar sholatnya, yang ingin sah sholatnya, yang ingin diterima sholatnya oleh Allah, pertimbangkan dulu, pertimbangkan matang-matang. Kalau sholat harus menggunakan penutup mulut. Takut kepada virus yang kita takutkan belum tentu sementara sholat kita bu, saya nggak mau dibilang hoak ya. Hei, dengerin ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apakah kamu nggak dengerin ya? Ya, Haji Fudali maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jelas tanda? Kadangnya tanda? Coba ini orang tutupan. Bismillahirrahmanirrahim. Beda tanda? Tah lamun gitu robah Fatihah ruksak sholat. Dek kumaha leungit tapi virus jeung wabah lamun sholatna kabeh ruksak. Awas ulah sieun di jero masjid Allah nu ngajaga, di tempat sujud Allah nu ngajaga, di tempat orang zikir Allah nu ngaraksa. Maka wahai aparat, ketika Anda punya sebuah inisiatif untuk mensejahterakan dan membuat rakyat ini sehat, terhindar dari COVID, Anda lalu berkata tidak boleh berkerumun mana dulu yang mesti ditiadakan, betul? Mun kitu mata judi hayam, ngadu kotok, berkerumun, bubar ke. Mun kitu mata prostitusi, dunia malam, naik klub, hiburan malam, bubar ke. Mun kitu mata nu judi, nu main, nu gaple, nu domino, itu perkerumunan yang harus dibubarkan karena itu yang mengundang bencana, yang mengundang musibah, yang mengundang penyakit. Ainu muludan mapa, nu rajaban mapa, nu zikir ma bapa, anu bersolawat ma bapa, anu kumpul keringat ke Allah mah, itu orang-orang yang harus kita jaga, yang harus kita ajak. Bahkan semakin ramai yang zikir, semakin banyak yang zikir, akan semakin banyak rahmat Allah turun. Ketika rahmat Allah turun, virus gela lompatan. Betul. Mata pola sieun-sieun dek mulu dan mah. Bo, heuy, ai nu ngaji di burak-burak, ai hiburan malam dijagaan, geblek pan eta jelema. Kadenge, urang deuk kilu kanu cager, deuk kilu kanu geblek. Cager lah. Sanajan urang teu menang dina berjuang, bukan menang dan kalah, tapi keberpihakan kita kepada siapa? Nyaho. Aya bae. Teu ka Taman Safari hiburan kan? Di majlis taklim mah hate sarana amin, Bu. Ye, jelema nu ngaji mah senang datang kasieun eueuh. Coba urang mau kepentingan sieun ka saha tuh? Virus ieu nu serem teh sieun urang. Tuh alhamdulillah. Nu dieu rame nu ngajojor nu nangkara aja bebas geus. Ngomongin pepelendungan be ayat. Bebas geus pokona mah. Ieu na ekspresi jelema-jelema nu boga keyakinan ka Gusti Allah.
Masya Allah Bu, minum punya ayah ibu ulama diberena kopinya, ibu mah susu ayah susu. Alhamdulillah. Coba buka hobi lalaki mangan dua, munteng kopi nyusu. Tapi beda kopi jeung susu kan beda. Nya ai kopi mah hideung kabeh, ai susu mah hideung tungtung na eta doang sakitu. Apal-apal. Pengalaman. Makanya ibu-ibu mah leuwih resep boga anak awewe cenah ge daripada anak lalaki. Sebab awewe mah minta asina sampai 2 tahun doang, ngai lalaki mah sampai kumisan asi. Geus ulah gandeng yang geus karolotnya. Ieu mambur abe ngobrol ketika ditu. Hei. Dengikan. Lanjut. Quran jerona aya 4. Hiji ubudiyah. Naon ibadah. Sabab urang boga akal, nu wajib ibadah nu berakal. Sanajan jelema awakna aya akal teu sehat kos nu edan tah di jalan teu wajib salat. Tapi daripada teu daek salat mending edan sih. Nu edan mah teu make masker ge moal teh awak moal. Jeung nu edan mah bangunna ku Allah dijaga eta. Can pernah asup angin-angin aja. Sebab urang can pernah nempo nu edan suring krik di baturna kitu. Eueuh. Ibadah karena orang buka akal. Kedua, muamalah itu di dalamnya jual beli, gadai menggadai, qiron, hiwalah, rahim, gadai menggadai dan lain sebagainya. Kenapa ada muamalah? Karena kita makhluk sosial yang tidak bisa hidup sendiri, dan dalam muamalah tidak boleh ada pihak yang dirugikan. Maka riba itu haram karena menguntungkan sebagian pihak, merugikan pihak yang lain. Dalam Quran pun ada munakahat, hukum pertikahan. Sebab kurang boga syahwat, awewe boga nafsu, lalaki boga syahwat, maka jangan liar. Allah kasih solusi munakahat, pertikahan yang di dalamnya ada ijab qabul daripada wali dan seorang laki-laki, kemudian ada talak, kemudian ada khulu, kemudian ada rujuk, kemudian ada nusud, dan hal yang berkaitan dengan rumah tangga. Maka ulah sambarangan. Loba bapak-bapak anu ngomong ka pamajikan sembarangan padahal jatuh talak. Kos kieu we ngomong liar. Indet sia ka ditu ka imah kolot sia. Waduh. Salakina pan urang rawa kidang. Aing resep dia make baju ejo. Ejo deui. Aing keur ES. Ampun. Aing keur ES ngeunana awak arudang. Panas diudangku naik ku dia pakai baju ejo dahar jeung cabe ejo panas ka beungeut nyeri ka ulu-ulu jak salakina indit dia ka ditu ka imah kolot dia misal eta lamun diniatan di hate nalak jatuh. Sebab talak itu ada dua, ada sore, ada kinayah. Ketika bahasanya jelas sore model kieu ditalak sia ku aing eta mah teu diniatan ge jadi. Sebab bahasanya jelas talak. Tapi lamun kieu mah ya kinayah, pulang sia ka ditu ka imah kolot sia eta kan kinayah, indit ka ditu, mabur ka ditu, mun diniatan di hate jadi talak, mun teu diniatan teu. Weh Haji Budoli, ieu mah pugu nalak ke keur marah, mang di mana aya jelema nalak lain keur marah. Pira kukur di luhur beuteung pamajikan nalak. Nalak mah keur pasea, dordar, dasar sia tah. Aing ti baheula kitu bogoh ka sia. Jak pamajikanna, sarua kula kitu bogoh. Kula neuk dikawin ku tukang gaji. Harita datang kakak melet ka kula teu khayang-khayang teuing aing melet sia capek wiridan ngebudah sungut aing deuk nanaonan aing muasaan sia kos eueuh puasa bae pan dasar sia turunan teu bener, dasar sia turunan teu beres, ditalak sia ku aing tah keur pasea karak nalak moal aya keur ngopi duaan tas sesenangan neng geulis masyaallah bunga ieu kakak boga pamajikan kos neng ngan neng ditalak ayeuna ku kakak aya tamal gitu. Eta lamun anu kos kitu berarti jelema
jelema ngomong setret ulah nempok ka dia tuh biasa ngomong setret nempok ka bunga gula ibu-ibu mah kira-kira eta talak teu bisa awewe ditalak hiji 2 sampai 3 lamun talak hiji bisa rujuk rojai talak 2 rojai bisa rujuk talak 3 mah bain kubro tidak bisa dirujuk awas ya lalaki ya lamun salaki nalak pamajikana geus 3 talakna bain kubro tidak bisa rujuk kembali lamun hayang balik deui kudu aya muhalil penyelang maksudna ieu pamajikana teh kudu nikah heula jeung lalaki nu sejen lain sekedar nikah kudu aya hubungan badan lain sekedar hubungan badan kudu nungguan ditalak heula ku lalaki nu jadi penyelang lain sekedar ditalak kudu nungguan idah heula abo 1 tahun lebih prosesna ulah main-main aya munakahat hukum pertikahan yang di dalamnya termasuk talak dan talak itu oleh Allah diberikan wewenang untuk menalak hanya kepada laki-laki saja perempuan tidak boleh menalak adapun nanti mekanisme yang lain ada khulu setelah talak nah ada iwad ada bayaran atas permintaan perempuan tapi tetep nu menjatuhkan tolak nama lalaki atau aya rapa ke nu menjatuhkan tolak nah hakim sebab perempuan tidak boleh menjatuhkan talak lamun awewe menang nalak kasalakina pasti tinggul itu duda di mana-mana atupan awewe mau lamun dibere ku Gusti Allah menang nalak salaki isting jalagera nya geus boga calon masing-masing pengganti pas ya kajian kula mah ngeusan ge jeung kakak ulah kamari ge anu daekeun ka kula can daekeun ka sia tukang tahu bulan kunaon sia teu daek jeung manehna atuh ka ditu atuh bulan nu digoreng dadakan tuh Bo kaopat dina Quran aya jinayat di dalamnya ada kisos aya diat karena kita punya emosi dan emosi ini masing-masing dipicu oleh hal-hal di luar itu ku jabatan meureun ku kekayaan meureun ku kekuasaan meureun emosi saya takut dipecat diperintah oleh atasan ditekan dari atas apapun harus dilakukan bunuh awas ketika seseorang membunuh seorang mukmin tanpa hak maka orang yang membunuh wajib dikisos dibunuh deui heuy ada gitu ieu undang-undang saha Allah nu nyiptakeun langit saha nu nyiptakeun bumi saha nu nyiptakeun urang saha maka sanajan ayeuna teu diterapkeun undang-undang Allah persidangan di mahkamah Allah akan tetap berjalan andaikan yang membunuh tidak dikisos tidak dibunuh lagi kayak di hadapan Allah di akhirat bakal dituntut kisosna ku jelema nu dipaehan ku manehna ibu bu atau misalnya cak anu dibunuh keluarganya tidak apa-apa tidak usah dikisos tidak usah dibunuh bayar saja eta nu maehan wajib mayar hiji nyawa 100 ekor kontak kada gitu ieu kudu dibuka ieu hukum ambil nyahoan sehingga teu sewenang-wenang walaupun undang-undang kita bukan undang-undang Islam tapi Indonesia mayoritas rakyatnya muslim anu kabeh boga pegangan jeung pedoman Allah nempokeun di akhirat jaga awas ibu-ibu urang maulah ilukan zalim urang mah kudu berpihak anu bener siapapun itu ketika pemerintah kita adil benar kita berpihak ketika pemerintah tidak zalim kita pun harus antisipasi kenapa karena keberpihakan kita itu menentukan posisi kita di hadapan Allah Subhanahu baheula aya raja ngaranna Namrud ieu raja Namrud ngaku pangeran teruskeun da ulah ieu dongeng kue hayang kene alhamdulillah ya Allah ibu-ibu mah cerdas diatan ongkoh dia supun ke atas ongkoh jeung sae jeung jika anak bagus guys mau kantong karesek ongkoh tak iya itu kenaon ya halalnya
Masya Allah gedeng bebu baracara orang yang mau karung gelas aku di kulungan tina naon atuh geus mending ari umay kilah bebas geus muludan geus kue bebas corona itu lupa patungan maneh teteh-teteh ibu-ibu nu nyieun kue maneh nu ngakan maneh nu mawa nu cara mamau kue jijia oh beneran aku awe 2 jam kopi segelas nangis ajennya boh ibu mal marah kaku lemalnya baraya ieu kabehan lain dek aku baraya dek minta duit ya bungpen kajian doa namanya yo zaman Nabi Ibrahim aya raja ngaranna Namrud ieu raja Namrud ngaku pangeran nu teu iman ka manehna nu percaya bunuh. Alhasil ringkas cerita Nabi Ibrahim salah satu orang yang membangkang terhadap Namrud. Nabi Ibrahim dibelem ku raja Namrud di dalam api yang berkobar. Maka saat itu ayah binatang nu berpihak ke raja Namrud, ayah binatang nu berpihak ke Nabi Ibrahim, ayah manuk piit, manuk pipit, manuk letik mawa cai cak teh ngomong kieu cak nuk ngekamana sia nuk mawa cai jeung naon jeung nyiram seuneu anu keur meulem Nabi Ibrahim. Hei sia nyaho teu yang kau hadapi raja, penguasa, punya senjata, punya pasukan. Laju seuneu gede moal parem ku sia manuk. Cak manuk teh kieu dengekeun ku sia. Aing ge nyaho nu di hadapan ku aing teh raja, boga kekuasaan, boga senjata, boga pasukan, kuat, diktator. Aing ge nyaho seuneu teh ieu gede moal parem ku cai nu dibawa ku aing. Haji geus nyaho sia seuneu moal parem, laju moal kuat ngalawan raja. Kunaon atuh sia masih ngabangkang ka raja bae mawa cai sagala neuk pareman seuneu. Aing ge nyaho cak manuk seuneu moal parem, raja moal kalawan. Tapi kenapa tetap ini saya lakukan? Karena saya ingin dilihat di pandangan Allah bahwa saya berpihak kepada Nabi Ibrahim yang benar, tidak berpihak kepada Raja Namrud yang salah. Oh, kadenge? Iya kos urang ngalawan jelema zalim menang ge moal. Bener tak? Ngalawan penguasa anu zalim menang ge moal, boga senjata, boga pasukan. Laju ieu orang ngomong ka si kadenge moal, kajeung lain hayang kadenge ku manehna, hayang kadenge ku Gusti Allah bahwa urang mah berpihak kanu bener, henteu berpihak kanu salah, berpihak kanu adil, henteu berpihak kanu zalim. Keberpihakan itu akan menentukan posisi kita di hadapan Allah, bahkan di akhirat nanti nu bener diijikeun jeung nu bener di sorga, nu zalim nu salah bakal ditempatkeun di neraka. Hayang ka sorga, hayang ka neraka. Hayang ka surga, hayang ka neraka. Mun hayang ka surga, berpihaklah kepada orang yang benar, yang berjuang di jalan Allah, yang menegakkan agama Allah, meninggikan kalimat la ilaha illallah Muhammadur itu Kang Haji. Nujan salat kira salat insya, nujan ngaji kira ngaji, nujan naik zikir kira zikir. Laju sapoe-sapoe urang teh kuari matung geus ulah WA-an bae. Hei ibu-ibu, naon bae ku aya dipoto? Seuseheun dipoto, kumbahan dipoto. Laju meuli genjer jeung tauco dipoto. Gusti teh teu kira-kira kabeh jadi status. Eta genjer jeung tauco direndengkeun laju dipoto. Di hadapna ditulisan edisi genjer cuy. Macaan status batur eta di kontak WA aya 50 atupan sahiji WA misalnya 3 menit kali 5 sabaraha 15 menit. Lamun maca kahfi kan anggeus poe Jumat maca kahfi kuari poho bener gak? Padahal kahfi eta teh penjaga urang zahir jeung batin.
akhir surat Al-Baqarah diambil di bawah arsy, disampaikan kepada Jibril dan diberikan kepada Rasul. Itu pun diantaranya adalah penjaga zahir dan batin dan dari berbagai penyakit. Vaksin tidak ada apa-apanya. Vaksin Cina, vaksin Amerika kalah dengan akhir surat Baqarah, kalah dengan surat Kahfi. Tapi orang ayeuna ibu jarang maca Kahfi sebab macana status baik. Komo parawan cing neng ngarorat tiada hari tanpa selfie. Bungut deh di editan terus pakai gambar lopet ya ini nak biasa ini foto aja udah pakai gambar lopet kasaha kaki nemu gawe ade eta deui aki-aki bungkus kosoun aja disebut aki-aki pan pongpet gelarna nuluh rompong handap lepet WA karuan parawan malah mungkin WA teh kieu ya tah iya naon ya artina neng lamun WA teh kieu aya nu kieu teh tah aju deng-deng teh aju aya nu kieu ngelel teh ha eta kan pos nu setruk can diurut teh Kahfi poho euy poe Jumat isuk bacanya deuk dibaca teh moal ya kuari ingatkan ya maca Yasin beres Yasin Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima saktah balik qayyiman liyunzira ba'san syadidan sampai akhir surat Kahfi. Di penghujung surat Kahfi pun ada ayat yang sakti. Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Osok dibaca tanda entenya ndek hees eta maca ndek hees ulah macaan status bae ieu urang kan ibu bakal pulang ke akhirat tapi kuari pikiran urang can condong ke akhirat buktina meuli HP 4 juta wani tapi jariah can wani sakitu jan bener meuli HP 4 juta wani teu boga ngahutang tapi jeung akhirat can wani urang sedekah jariah sagede 4 juta boro-boro ka masjid muludan gini pentaan teu lunas panitia sampai botak hulu dicarekan baik ibu deh mayar muludan teu lunas saya berkat hayang kan puyeng dahulu eta ibu bu tas Jumat poe Jumat pada asar Waqiah Ar-Rahman Waqiah Al-Mulk urang pohon tak ada eta pohon dekes urang anak urang ih baheula mata kalau besok digaruhan teh sirah kitu tah bruk orang tibra maca bismillah 20 hiji qul hudilu palak hiji anas hiji ayat kursi eta doa-doa nu baheula teh koi poho mana kaheesan dihareupeun di tengah imah ngarangkak nyeker remote nempu sinetron anakna kaheesan di celina aya handset ngadengikeun handphone jadi di imah urang teh ibu-ibu wifi mah aya handphone aya sinyal aya tapi sinyal akhirat hampir leungit lantaran babacaan nu tadi geus teu peduli urang ayeuna maka nu tukang ngaji mah ulah kitu atuh ibu-ibu can ibu-ibu lah haji podoli kami menyaut di bahala gencan bae make na kira deui geus peot kieu deuk iraha
mata lamun tadi bawa ngaji hirup asa bener baik nu aing KBG imah-imah aing duit-duit aing deklah loba komen amat kumaha aing bae ibadah ieu bu lamun dawa nu ngelingan mah urang loba poho daripada eling ka Gusti Allah teh urang mah poho bae ulah-ulah di luar salat di jero salat ge Allah mah leungit Allahu Akbar hujan ge brek be hujan wah pamoean baseuh ieu Allah eleh ku jemuran bener dek nyambal coet eueuh ulekan ka mana salat Allahu Akbar eta si mumun horeng nu ngijieum si mumun jeung coet jeung ulekan aya di hate urang Allah eleh ku coet di jero salat ge poho ka Allah komo di luar maka dielingan urang kabehan ieu Haji Budoli ngomong teh lain ka ibu unggul jeung ka bapa unggul ka diri Haji Budoli sabab urang loba poho loba lalai lamun eueuh nu ngelingan eueuh nu nganasihatan eueuh tetesan hikmah ke mata hate buta lamun mata hate buta lebih bahaya daripada mata ieu buta mata ieu buta tapi mata hate buta salamet Dr. Braille dari Jerman menghasilkan sebuah inovasi aksara timbul untuk orang-orang tunanetra sehingga mereka tetap bisa membaca. Berapa orang yang tunanetra tapi dia bisa membaca Quran dengan cara diraba. Dr. Braille menemukan huruf timbul dan orang-orang yang buta pun tidak sedikit yang mampu menghafal Al-Quran lantaran mata hatena bentak walaupun mata ieu buta ai urang mata ieu mah bentak mata hate buta boro-boro 30 juz maca ge aya nu can bisa. Assalamualaikum. Haji Budoli kieu boga dulur babaturan di pondok ngaranna Kiai Haji Maman Abdurrahman sering ya mun ceramah diceritakan karena supaya jadi motivasi hiji eta jelema ngopi bae laju eta jelema ibu hafal 30 juz padahal matana laju ide nu hebat di batan eta bejakeun da ulah jawab ge nu kenceng bejakeun da ulah sanajan buta pamajikanna dua tadi ge nanya bejakeun da ulah bab urusan ieu mah sensitif ngomong-ngomong nyandung be wih ampun eta mata ibu-ibu puputihan hideung kabeh ulah sieun jadina makana ditanya heula euy emang bung dijandung bung dah salaki nyandung tuh menang di macarekan mah eta Ki Maman Abdurrahman matana teu ningali tapi hafal 30 juz laju pamajikana dua bahkan lamun keur sosonoan jeung pamajikana kuat 2 jam pas ditanya eta kuat 2 jam non obatna kumaha carana atuh aing sajam setengah nyiaran pamajikan heula cenah. Oh wajar ya gitu jadi mana yang mengges masang pemajikan ke Indomaret tuh kayak gitu ayah pak ya emang ayah jalan nunggu utama tadi di Jilid 2 kalau baturan sok ayah bete gitu di sawah lempang di galengan dituntut embung nyawa yang galengan ngahina sih sama kain dan gitu kan orang mau baturan juga baturan gitu-gitu kan menghina kain ingin galengan melempeng ya guys bang kita lebos gubrak ke sawah kuma ngomong nah jalo bacayannya ayo baik namun dahar ki barang dia tuh mana sayur mana sambal kuduna menanya ke orangnya iman itu gengsi akhirnya kebokan dikuahkan pak oh iya itu mah kebokan ya masing-masing kabelki lah gitu. Bisa baik nge-live nanti ya ayah jadi dia di legok ngarana Ustadz Madiani sarua teningali tapi manehna kori Masya Allah mata hati caang berarti bu kori dihafal eta nu dibaca ku manehna jeung deui unikna sapopoena eta jelema nyiar duitna usahana servis elektronik kumaha ngahadeana eta jelema buta ngahadean radio pikiran gue wae di mana TV radio nukur dihadean gue pan sok iseng meh ieu kumaha ngahadeana atuh kumaha we aya sordel sagala
Jadi pernah anu komplain atuh loba. Anu komplain. Atuh eta lamun anu komplain gitu kumaha? Atuh lain salah urang salah maneh. Naon ngadean radio kanu pejak. Si bener-bener mau dituntut ke pengadilan. Kamari geus aya jelema TV-na rusak datang ka dieu jeung dia anu gambaran. Atuh manehna marah, "Ieu kumaha bisa gambaran atuh aing nembogen." Tapi maca Quran mah nerelang bae. Ieu kunaon urang nu beunta maca Quran teu bisa Gusti. Aya huruf-huruf timbul hasil karya dokter Braille ieu dicongorang urang aya sensor bo. Ibu-ibu Haji Budali pernah katamuan keur waktu leutik aya tamu ka emak ka ibu ka abah lah eta si tamu teh teu ningali sama sekali mawa buntelan aya sugan teh naon oreng lembaran-lembaran kos aluminium teh aluminium foil di dinya huruf tararimbul titik-titik aya kunaon tengah peuting ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara bari kieu taleungeun eta orang eta huruf Braille Masya Allah hafal Quran nu buta bisa maca Quran nu buta tapi Quran orang nu malotot boro-boro ngapal maca ge loba nu can bisa apakah saya sudah terlambat? Tidak ada istilah terlambat. Guru ngaji di mana-mana metode cepat belajar Al-Quran sudah bisa kita lakukan dengan cara apa saja. Iqra aya Qaidah Baghdadi aya dan cara dan sistem yang lain ulah tinggalin geus kolot ge hayang belajar ngaji Quran kudu boga semangat. Lamun urang teu mungkin nu sejen Al-Quran 30 juz Fatihah mah wajib pelajari pikeun ibadah ka Gusti Allah. Lanjutnya pan urang muludan ye hayang cenah menang syafaat ti Kangjeng Nabi sementara kitab nu dibawa ku Kangjeng Nabi kurang kuari terabaikeun anak kurang ge mondok ka jauh teu daek betah di imah ngaji teu daek bae sabab HP teh urang atuh kolotna deui ulah nyontohan kadenge teu jelas teu tadi teh lamun urang teu menang tetesan hikmah nasihat gena mata hate buta pikiran akhirat eueuh we kos model tadi meuli HP 4 juta wani ka masjid jariah Janwani ibu-ibu bu untung aya muludan alhamdulillah kajian gua ari cenah ku aparat jangan mulut bae geus bosan kami pak kana covid masjid bae jaga jarak Jumat teu meunang tarawih hari teu meunang deuk naon atuh urang ditalakuan lamun kabeh ibadah dilarang da manehna ngalarang ibadah pangeran ge nu nyieun ditah ibadah ai manehna ngalarang ibadah dengan dalih sieun covid lagi boga Allah atuh kunaon urang sieun ka makhluk teu sieun ka Gusti kararing mending ngopi urang malah kamari undang-undang teh selama covid suami istri tidak boleh berhubungan badan kan hari teteh kan itu bisa botak ya hulu ya kuku kami mah hiburan eta doang hulu ya eta moe kumaha ge haneut bae basi na eueuh teh ih pokona mah geus hese ngomong boleh hubungan badan jaraknya 1 meter kumaha moal notor itu jarak 1 meter emang kami sepanjang gantar gitu itu bare undang-undang kan enggak lah kurang kudu pinter dirinya bege kebohongan berbagai macam rekayasa loba geus urang mah kuari kembali bahwa urang makhluk Allah wajib ibadah ka Gusti Allah urang teh kudu nurut kana sakabeh aturan Gusti. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin rahimakumullah, maka Rasul yang menjadi panutan kita, akhlak dan kepribadian beliau tidak saja dipuji oleh teman, sahabat, musuh pun memuji sebetulnya kepada kepribadian Rasulullah. Sehingga Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala jelas-jelas memuji Rasulullah dalam Al-Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Rasulullah memiliki budi pekerti yang amat sangat luhur. Di antaranya hadirin syadidul haya wa tawadhu,
amat sangat besar rasa malu Rasul wa tawadu, dan Rasul amat tawadu. Rasulullah menambal baju yang bolong dengan tangan mulianya sendiri. Rasulullah ketika sandalnya putus ditambal oleh beliau sendiri. Rasulullah pernah menimba air untuk kepentingan keluarga. Rasulullah pernah memerah kambing, diambil air susunya untuk kepentingan keluarga. Rasulullah pernah mencari kayu kering untuk kepentingan keluarga. Rasul pun pernah terlihat nampak di jasad mulianya bekas pelapa korma, karena Rasul sarena di hamparan ku pelapa korma. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengambil bebatuan diambil lalu diikat di perut beliau, karena Rasul lapar, tidak ada satupun yang dimakan, maka batu jadi ganjalan. Padahal Allah menawarkan gunung-gunung jadi emas untuk Rasulullah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Rasul tidak menerima tawaran itu, karena Rasul tidak ingin kepada dunia, tidak ingin kepada apapun. Yang diinginkan hanyalah Allah subhanahu. Maka mudah-mudahan di orang nemuludan diberi salamet, diberi tambah keyakinan, nunjieun imun tubuh tambah buat itu keyakinan. Lamun keyakinan orang turun, imun ge turun. Awas, perhatikan. Santri boga keyakinan aman baik. Ya terkait dengan corona, santri sampai-sampai jeung kuman bersahabat. Ieu pan hayas dikobong kieu. Palupuh kan? Eta dina palupuh aya kuman pasti. Nu teu kadeuleu loba, nu kadeuleu aya tah tumbila. Eta tumbila itu setelah diamati satu jenis binatang yang berasal dari daratan India. Tumbila itu punya saudara tumhiho. Geus ulah tegang deui na tegang. Aman. Laju ngaliwat santri asa. Laju di wadahan karena nampan. Ai nampana di rak. Oh caritana santri boga rak. Kolong. Di kolong. Eta di kolong ditarik kan nampan. Pan dirinya aya TikTok tah. Di luhur nampan TikTok, teh pitik jeung teh kotok. Disodok be, sodok tah TikTok na disiram make cai eueuh leungit atuh liwat ka dinya deui. Awas medis jangan komen. Sebab Anda baru sampai penelitian, sedangkan santri sudah sampai ke tingkat keyakinan. Aduh jauh. Aya virus pasti aya lah dina nampan. Liwat karinya blak ngebul deh apa. Itu ada kumannya, kumannya paeh ku liwat panas. Paeh kuman. Dahar santri alhamdulillah. Tilok diakeul. Ngebul di sumut. Pangah-pangah. Kedahar ayam meong datang, jak meong teh mau, bere liwat nggak mau, cokotan lauk nih mau, dia akan ku meong tebeak sapotong cokot deh. Kan liur kucing itu mengandung virus rabies, katanya berbahaya, tapi santri buat keyakinan rabies merabies aing main. Urut meong ge dikeremus keneh bae. Eta meong sambil ngalias sambil ngomong ki ala batan aing. Aman. Malah sakapeng waktu ma'wa nampan daharna dina luhur daun jauh. Liwat diamparkeun di daun jauh jojong bae dahar tumpul ejol embe gunung. Embe teu ngomong demen tarik be daun. Atuh liwat acak-acakan. Laju eureunnan santri dah pantang mundur. Geus di tanah lah cong-cong we. Ja aman. Heuy. Aman. Bener gak? Laju leungeun babaturan kan macam-macam itu dah. Aya nu karak mararuntus burung teh. Anu geus nyenang henang. Nu geus betus ngaracak aya. Kadang-kadang digugut sugan teh goreng bawang goreng upil. Aman. Minum cai atah aman. Minum cai intip kerak liwat aman. Angarium ti peuting di dahar berakatna teu saep laju susana gantung di tiang kobong isuk-isuk diberi deui aman. Sabab boga keyakinan. Di mana yakin kuat imun bertambah, di mana yakin lemah imun menurun. Wari jelema loba nu imunna menurun lantaran keyakinan rendah. Ulah-ulah naon sasalaman bae sieun.
padahal sasalaman di masjid nu ka masjidnya geus bersih tinu dua hadas gede hadas leutik laju pikiran dek ka Allah dek salat tapi lantaran di jelema imunna turun keyakinan rendah sasalaman bung nempel. Masya Allah sasalaman kitu tak sasalaman make sikut kos lain jelema beriman kunaon urang terlalu daek di bobodo ku virus lecan pugu sementara fadilah bagaimana salaman Rasul menyampaikan ma min muslimaini fayaltaqiyani fayatasafahani thumma yusalliyani alayya tidak ada muslim dengan muslim bertemu berjabatan tangan kemudian dia membaca salawat kepadaku Allah akan mengampuni dosa kedua muslim tersebut qabla ayyatafarraqa sebelum kedua belah tangannya berpisah dosa nak geus rontok dosa ge murag atau koma virus kok aya nu sieun kebersin lamun bersin wasing nu bersin maca alhamdulillah nu ngadenge jawab yarhamu Allah nu bersin jawab deh yahdikumullah eta ajaran Nabi kunaon gore anu bersin lumpat sieun cenah ketika bersin disungutna virus mental atau virus kena geluntung paek meurenya ieu mah anu bersin lumpat aprit-apritan untuk saat ini bersin ditakuti sementara hitut aman can muncul dajjal asli berapa poin dari syariat sudah mulai ditinggalkan oleh manusia berjamaah tidak berani rapat Jumat pun hampir hilang pada saat itu pertikaian diantara pengurus masjid dengan jamaah yang satu Jumat yang satu jangan yang satu rapat yang satu renggang bapak-bapak tanya pak milih nu rapat milih nu renggang nah milih rapat ayo ieu mah renggang kabeh geus eueuh gejeluganan tapi geus kolot ulah mikiran nu rapat jeung nu renggang pokona mah geus kolot mah mikiranna kuburan ieu mah aki-aki teu boga pikiran miskiran nu rapat we aju mikiran boboga heuy kieu cenah ge ya lamun geus kolot awet aya disebut menopause geus teu hede dah dikala tidak head baki eta syahwat turun Allah karunyaeun akhir hayat geura fokus ke Allah kerige geus sabaraha waktu salat nunggu gara-gara head kemudian padahal geus suci laju ibu teu salat geus di ayeuna aya akhir hayat ku Allah dibere karunya lewat menopause aki-aki sarua mungkin golot ku Allah dibere kekuatan lemah kejantanan dicabut seakan-akan Allah ngomong kembalilah kepadaku ulah mikiran eta aki-aki sing ngalamun kieu we cakin junado abah aing ngalamun bah kunaon ngalamun manuk paeh ceng abah nyawa manuk aja tadi sayangna ke rumah abah sayangna ge sarua jebleh jeung lah cak-cakan ai paeh mah beulem bae bah sia deui di beuh pencet sale tinggi nyeri di bulu tinggal budak detik malhok beda kenceng bang artis yang mangas akhirnya kan pikiran nanti nu aya di pikiran namun masih mikiran eta bae ke nyiar piagra obat kuat gitu paling kita geus kolot pamajikan lain dibonceng ke majelis taklim dibonceng ke tukang jajamu manehna mesen jamu kuat pamajikan sari rapat ngobrol bae di tukang jajamu aya gelasna mereka akhirnya kan ketuker salah minum bila aku ini minum jamu kuat ayah aki-aki minum jamu sari rapat datang ke imah jak pamajikan kak tolong pandi urat hareuras ting tertek ieu urat ai kakak di mana aing di sumur pan kebal amat aing tuh bisa ki rapat lain wae mikiran eta geus kolot deui dia pikiran kuburan
moal eling tak kuburan lamun hate teas moal teas hate lamun teu zikir lamun teu ngariung teu ngaji teu maca sholawat gas kurang mamulu dan baik apapun yang terjadi. Pak Haji Budoli jangan begitu, itu namanya tidak bagus. Lalu kalau ada jemaah yang mati di tempat maulid, apakah Anda tanggung jawab? Allah anu geus nentukeun di mana eta jelema kudu maut. Dimautkeun di tempat bagus, yakin dia bagus di hadapan Allah. Andaikan memang ternyata betul, kalau memang ternyata benar aya virus di tempat muludan laju maut atau muludan, ingat dalam berjanji mayyamut fi hubbihi nala kullal matlabi. Siapa orang yang mati dalam tenggelam cinta kepada Rasul, nala kullal matlabi, dia akan mendapatkan apa yang dia dambakan. Orang yang sudah meninggal tidak mendapatkan harta, tapi mendapatkan rahmat Allah. Rahmat Allah di akhirat bentuknya adalah surga. Nu maut keur muludan, andai aya nu maut keur muludan ulah sieun kudu bunga jaminana surga. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan orang ku Allah diberi sehat jeung ibadah.